Aing euy. Cenah rambutan teh kalah di beuteung. Ah, aing meuli heula lah. Anjing itu si awek euy. Wek, wek, ka mana wek? Aing aya perlu yo. Eh, perlu naon mat aing geus aing oh. Wek, wek, aing aya perlu yo, wek yo. Wek, aing aya perlu yo. Penting bisa yo, wek yo mah. Heeh, ke wae mat ya aing geus aing oh. Eh, naon tuh mat teh miturkeun aing aing kumaha yo, kuat. Eh, perlu naon kitu mat yo. Aing keur modol yo tuh. Awas lah di dinya dia jalma teh aing. Adukna tara biji yo, taraeun. Aing teh nginjem duit wek kitu 100 mah. Teh ngomong atuh tadi mat, minjem duit gitu. Kalau duit mah ge waduk yo, erek. No! Anjing, bawa edan. Aing teh jeung teh henteu digede waduk mah. Hah?